Fearless. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu, mancomania dongeng di mana wae ayana. Tepang dangu deui sareng aki sapertos biasanya di acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda di channel Tepas Sunda. Kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah upami daramang manya. Sehat lahirna, sinarang batina, tekirang naon-naon, tetap dilancarkan rizkina, dijembarkan manah sarang imana, oge, digampilkan segala urusan, mungguh Allah Ta'ala, amin, ya robbal alamin. Kangge pamirsa, nembean manco, nembean ngadangukun, ya ulah asa-asa. Mangga, di subscribe we, di toel, tombol loncengna, supados aya warta atanapi beja upami aki neraskeun hanca dongeng. Oge ulahi lah paparinan like sareng komenna supados aki nalangkung sumanget. Anu bade nge-share mangga di-share saseur-seurna ka grup WA, grup Facebook, Instagram, Telegram sareng sajabina nya. Hatur nuhun ka sadayana anu parantos nge-share, oge anu parantos subscribe, like sareng komen di dongeng-dongeng aki. Masih naskeun hancan katunda pamirsa anjeun dina jejer carios nyaeta Gandrung Sukma Sanjaya anu ayeuna teh tos dugi bagian anu katujuh. Dongeng Gandrung Sukma Sanjaya teh mangrupikeun rasan dintina lalakon Sanjaya nya. Si jawara pedang dewa atanapi oge ti dongeng kapungkurna nyaeta buku kahijina dina jejer carios jawara Gunung Galunggu. Sadayana nyerinya nyambung ti jawara Gunung Galunggung, jawara pedang dewa sareng Gandrung Sukma Sanjaya. Mangga tiasa di Bandungan, sadayana ge perantos tamat di guar atanapi di pedar di channel Tepas Sunda. Pada setengah kolong kena waktu semangat orang ngampar kendai sama kabuitanana sorba jigur sarang sepan huinanya. Mangga keparayun sadayana Gandrung Sukma Sanjaya bagian ketujuh perung. Dihadapkan Dewi Murka jeung Salendang Kubur. Kiwari ngabedega aya saurang lalaki make baju coklat calana komprang hideung. Pangawakanana rada pendek tapi busekel rada ngeusi awakna. Make iket tina kulit manjangan. Dina leungeun katuhuna meulit. Nyaeta gelang akar bahar hideung. Sagede inung suku. Rajo Arak. Sanajan Dewi Murka jeung Salendang Kubur can pernah papanggih jeung pujangga keramat, tapi duanana geus nyangka lamun si lalaki baju coklat teh pujangga keramat. Sabab geus dibere nyaho ciri-cirina ku Murbawati sarta Nyai Guru Batari Ayu. Pujangga keramat,
Kuring kadieu teh aya kaperluan anu penting. Pikeun nepungan Datu Krajo Arak. Ceuk Dewi Murka nyaritana bari maju dua lengkah ka hareupeun pujangga Kramat. Waktu pikeun nepungan anjeun duduan. Ih, kuring teh datang lain mawa maksud anu goreng yeuh. Tapi mawa maksud anu hade. Tepaduli. Gegencang nying ka kitu. Atawa di usir paksa. Salendang kubur. Alus nama urang teh babarengan belah pikeun yang hareupan ieu jalma sarangke urang ge babarengan nepungan ka Datu Krajo Arak. Ceuk Dewi Murka bari ngareret ka salendang kubur. Nyata ya bayana Dewi, lamun anjeun memang miharep urang ngahiji walon salendang kubur. Gegancang ingah ini ditinggalkeun ieu tempat. Sentak pujangga Kramat. Pujangga Kramat teh memang watakna curigaan pisan. Ulawa ka Dewi Murka jeung salendang kubur anu puguh dedegan jeung papakeana pake pakaian jawara. Tukang ngangon domba weh jeung nu ngalah suluh ge remen dicurigaan ku pujangga Kramat sarta sering diusir ti wewengkon Bukit Barisan. Kami mah ini tidie sacan bisa nepungan ka Datu Krajo Arak. Ceuk Dewi Murka deui. Aya nama pujangga Kramat teh teu nyarita deui, tapi awakna ngagajleng sebas dada bari langsung ngadorongkeun dua peureupna ka hareup. Hiuk hiuk kut put, dua ranggeum angin tenggelanjak jauh ngadiustarik ka dua wanoja murid paguron Japati Wingit. Dewi Murka jeung salendang kubur atau kapaksa salto sebeberapa kali. Pikeun nyingkahan serangan pujangga Kramat. Sanggeus bisa nincak lemah deui, duanana langsung masang kuda-kuda anyar. Dua leungeunna meber digigir satuluyna Dewi Murka jeung salendang kubur teh. Bebarengan ngegejleng maju bari metakeun jurus sabetan jang-jang Japati Liar. Dua awakna muter hiuk hiuk suk suk duduk. Serangan Dewi Murka jeung salendang kubur di tahan ku tanaga jero pujangga Kramat anu salurkeun kana dua peureupna. Tapi tanaga serangan jurus sabetan jangjang Japati Liar leuwih bedas. Awakna pujangga Kramat teh tepi ka meceleng aya kana lima lengkahna. Kalayang gedebut. Pujangga Kramat ngarasakeun dadana eungap sarta tonggongna nyeri. Tapi gancang manehna ngarantengkeun urat-uratna bari nyalurkeun tenaga jerona. Geus kitu pujangga Kramat langsung ngagurinjal nangtung deui. Edan, kuat oge tah si pujangga Kramat teh. Sakitu dihajar keduaan tapi teu kunaon-naon. Ceuk Dewi Murka. Salendang kubur ngalolos salendang bodasna. Keun, urang warah ku salendang kuring. Cik salendang kubur bari ngalengkah maju. Dewi Murka teu nyarita ngan bae manehna ngelehan mundur ka tukang. Salendang kubur maju, pujangga Kramat oge maju. Pujangga Kramat ngadiuskeun deui peureup badagna ngan bae salendang kubur leuwih rikat. Manehna ngagerakeun salendangna hiukut seret pigelang katuhu pujangga Kramat kabeulit ku salendang bodas salendang kubur. Salendang kubur narik salendangna tapi pujangga Kramat oge narik leungeuna dua-duana make kuda-kuda handap. Antukna mah duaan teh silih tarik ngadu tanaga.
Kuat oge ya jalma. Biasana sekali centok ge pigelang leungeuna potong. Tapi ieu mah leungeuna kuat. Aing kudu leuwih ngerahkeun tanaga. Salendang kubur gancang ngerahkeun tanaga jerona bari ngagro tarik manena nyentakeun salendangna. Serot berut kelayang, awakna pujangga keramat ngalayang. Kabadol ku tarikan selendang kubur. Selendang kubur gancang ngegajleng mapak datangna awak pujangga keramat. Hiuk hiuk putuk. Oh, ayah. Pujangga keramat ngegoak sabab dadana dihancan nanggal pisan ku dua perup selendang kubur. Kalayang gedebut badana pujangga keramat ngagedebut labuh deui pikeun kadua kalina nangkarak bengkang. Untungna bae pujangga keramat teh kaburu nyalurkeun tenaga jerona pikeun namengan dadana tina teunggeulan capati wingit salendang kubur. Lamun teu pinasti dadana teh bakal jebol. Sanajan teu jebol ge tapi kulit dadana ayeuna karasana panas nyanyautan katempo kulitna beureum. Sanggeus nyalurkeun deui tenaga jerona kana dadana sarta rasa nyeri tina dadana teh jadi ngurangan. Pujangga keramat nangtung deui. Hasilna Larasati, cek Dewi Murka nyebut salendang kubur ku ngaran aslina. Menges mundur kaituhkeun urang lawan ku kuring. Tapi salendang kubur teu daek mundur, manena maju. Sanajan harita Dewi Murka geus ngalengkah rek maju. Sedengkeun pujangga keramat gancang ngawatak elmu nanya tengah jungjung gunung ngajungkir langit. Dua leungeuna dikepeulkeun bari dua ramona mah dicentangkeun saterusna dua ramona teh ditudingkeun ka salendang biru jeung Dewi Murka. Aya angin anu mibanda kakuatan rohaka kaluar tina ramona pujangga keramat. Angin teh henteu ngahantem atawa nembrag tapi ngadorong kana badana salendang kubur jeung Dewi Murka. Lalaunan awakna salendang kubur jeung Dewi Murka kaangkat ka luhur. Sanggeus dua awak wanoja geulis ngalayang di luhur. Pujangga keramat muter-muterkeun ramona bari tetep nuding ka salendang kubur jeung Dewi Murka. Awakna salendang kubur jeung Dewi Murka lalaunan muter ngubeng kawas kolecer. Ulah dilawan, lamun dilawan urat-urat bisa parecah paregat. Cik salendang kubur nyarita. Sawaktu nempo Dewi Murka ngegerakeun leungeun sarta sukuna pikeun ngalawan tanaga angin. Atuh ngadenge kitu mah Dewi Murka teh jadi ngeureunkeun gerakanana. Sanggeus wareg ngulinkeun wanoja geulis ku curukna. Pujangga keramat teh ngagerakeun dua leungeuna ka hanap sakaligus. Kalayang, kalayang, bluk, gedebut. Dewi Murka jeung salendang kubur labuh niban lemah patumpang tindih. Kanggen nembean mancu nembean ngadengukeun nembean hadir di dongeng aki ulah asa-asa mangga di subscribe wae di toel tombol loncengna supados aya notifikasi upami aki neraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun kasadayana parantos hadir komen like oge subscribe nya di dongeng-dongeng aki urang sasarengan ngawaluyakeun deui seni dongeng Sunda. Waluya dongeng Sunda, waluya Sunda. Hatur nuhun kasadayana urang teraskeun hanca dongengna. Pikeun sakadapan mah Dewi Murka teh teu bisa hudang sabab napasna karasa eungap sarta sirahna karasa lieur pisan. Sedengkeun salendang kubur mah langsung ngorejat hudang bari nyampeurkeun ka pujangga keramat.
hebat iya wawawawawan aja teh tetekulku naon-naon delilililiren sesakitu kuku aing di puter-puter tutului di bebantingkeun teh cek pujangga keramat ngagerentes dina batina. Pujangga keramat nyebrut maju deui tapi salenang kubur gancang ngalancarkeun jurus salenang samber guludug. Salenang bodas anu diputerkeun di luhur sirahna dibabadkeun ka arah sirahna pujangga keramat. Angin tarik nebak kana badana pujangga keramat disusul ku tungtung salenang anu ngajleger ngaluarkeun kembang seuneu. Awakna pujangga keramat ngajungkel ka tembragu angin. Sakitu ge pujangga keramat teh masih alus nasibna sabab henteu kakeunaan ku tungtung salendang anu ngaluarkeun seuneu. Sanajan dadana masih karasa eungap, pujangga keramat maksakeun hudang. Pujangga keramat rek siap-siap deui pikeun metakeun elmuna. Ngan bae ngadadak salendang kubur gancang ngababadkeun salendang bodasna. Ngarah kana dua sukuna pujangga keramat. Hiukut serat dua sukuna pujangga keramat kabelit kabengket pageuh ku salendang bodasna salendang kubur alias Larasati. Blug awakna pujangga keramat labu. Saterusna mah karasa awakna teh ditarik digusur ku salendang kubur. Lalaunan senang kubur muterkeun awakna bari ngaluarkeun tenaga jerona. Lalaunan oge kaangkat awakna pujangga keramat ngalayang ka luhur. Salenang kubur ngerahkeun tenaga jerona, manehna muterkeun awakna pujangga keramat di saluhureun sirahna kawas kolecer. Hiuk wut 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 pujangga keramat atuh kokowowongan. Gogorowokan teu kuat nahan kapaur satarasa mura jeung liur dina sirahna sabab awakna diputerkeun di saluhureun awakna salenang kubur. Saeutik bae salenang kubur rada jauh muterkeun badana pujangga keramat pinasti sirahna bakal ancur ngababuk kana tatangkalan. Timurka anu ningali pujangga keramat nu awakna keur muter di luhureun badana salenang kubur gancang manehna nyabut risulana. Maksud dari murka mah awakna pujangga keramat teh bakal dipapag ku seseukeut risulana. Pinasti pujangga keramat bakal bobor karahayuan sabab keur teu walakaya. Sajeleng-jelengeun Dewi Murka rek ngababadkeun risulana kana badana pujangga keramat. Ngadadak aya hiji bayangan bodas ngalebat tarik. Wudbrut. Ti Murka tapi kaolohok bengong sabab risula anu dicekelna ngadadak leungit tina cekelanana. Keur kitu, bayangan bodas oge ngalebat ka arah salenang kubur. Awak pujangga keramat didudut ku eta bayangan bodas lepas tina belitan salendang bodas salendang kubur anu keur diputerkeun. Nempo kitu nempo baturna nyaeta salendang kubur masih muter bari ngan ukur muterkeun salendangna hungkul. Dewi Murka nyorowok, manggeus eureun salendang kubur. Cuma geus eueuh si pujangga keramatna oge. Salendang kubur langsung ngeureunkeun gerakanana, manehna olohok bengong barang ningali tungtung salendangna geus kosong eueuh eusian. Dewi Murka jeung salendang kubur neuteup teu kiceup-kiceup.
kasaurang jajaka anu hari tenang tung tujuh lengkah di tempat maranehna. Eta jajaka teh make papakean sing sarwa boga bodas, diket sirahku lawon bodas. Beungeutna kasep tur gagah, bukna panjang satonggong, awakna jangkung keker dadana rubak. Aya pedang warna beureum anu nyolempang dina tonggongna. Komo sawaktu si jajaka seuri, imutna manikareueut. Hate dua wanoja geulis murid paguron Japati Wingit teh ngadadak ngageter, dadana ngageber, jajantungna dag digdug ratug tutunggulan. Kembang-kembang ngadadak marangkak mekar dina taman hate. Aya rasa anu teu pupuguh ngagalura ngusapan jiwa. Dewi Murka ngarewas ka salendang kubur. Sigana ieu jajaka anu dicaritakeun ku Murbawati teh anu cenah ngaranna teh Sanjaya Galungkung. Bener, kagagahan sarta kasepna sarua pisan jeung pujian anu terus-terusan kaluar tina bibirna Murbawati. Walon salendang kubur ngaharewas bojong. Emang jangga, saya nama Amang Mamulang ke tempat Nadatuk we nya. Keun urusan ieu mah diurus ku kuring. Cek si jajaka nyarita ka pujangga keramat. Mangga den san saya nya. Walon pujangga keramat. Satus nama pujangga keramat teh ngaleos init bari leumpang na dadalik degan kadang nyolontod. Sigana bae sirahna teh masih kerasa leneng. Jajaka baju bodas teh memang tayalian. Jagoan urang sadayanya mancomania para remako. Jagoana para ambu sareng eceu mancomania. Tayalian Sanjaya Galunggung alias si Jawara Pedang Dewa. Anu harita teh rek ini pikeun ngamusnahkeun pusaka raksetan sarta sakalian bae maluruh ku Maladewi. Sanjaya seuri ka Dewi Murka jeung salendang kubur. Sabab apa lamun dirina teh diperhatikeun sarta diteuteup manipogot ku dua wanoja geulis. Malah Mas Sanjaya ngalengkah. Ngadeketan dua urang wanoja nyaeta Dewi Murka jeung salendang kubur. Atuh Dewi Murka jeung salendang kubur beuki teu puguh rasa. Awakna beuki ngadegdeg kawas anu keur muriang. Reg Sanjaya eureun tilu lengkah dihareupeun dua urang wanoja muridna Nyai Guru Batari Ayu. Anjeun anu tadi rek nandasa pujangga keramat teh, ceuk Sanjaya nyarita bari neuteup ka Dewi Murka. Sanes kitu maksud kuring mah diteuteup ku jajaka kasep gagah pertentang. Dewi Murka kalah jadi salah tingkah. Nyaritana jadi arup-arup uga-uga kawas pujangga keramat. Kolebat Sanjaya ngolebat lir kilat. Leungeun katuhunan nyekelan trisula Dewi Murka ngolebat kapalebah cangkengna Dewi Murka. Atuh bari ngagebeg geureuwas Dewi Murka sateka polah nyingcet bari leungeun kencana nakis kana pigelang si jajaka. Tapi gerakan si jajaka teh teu bisa katuturkeun ku Dewi Murka. Leungeun kencana ukur ngababad kana angin.
sedangkan sanjaya nama geus nangtung deui dina tempatna. Edan, gerakan nana nandingan angin teu bisa dituturkeun ku panon aing. Gerentes hate Dewi Murka. Dewi Murka beukit takjub sarta kataji pisan ku kahebatan si Jajaka Kasep sabab kiwari katempo kedirina dina cangkengna geus nyelap rapih trisulana pas pisan dina tempat urutna. Saha nyai duaan teh sarta aya urusan naon tepi ka ngarepuk Mang Jangga? Tanya Sanjaya. Kami murid-murid paguron Japati Wingit. Cek walon salendang kubur. Kami salendang kubur ngadadak hese nyarita. Sabab ditetep ku sorot panon Sanjaya anu ngiuhan hate. Kapaksa salendang kubur teh ngabalieur. Netep ka jurusan anu sejen bikin bisa nuluikeun caritaanana. Kami teh ditugaskeun ku guru kami bikin menta hampura ka Datuk Rajo Arak kulantaran salah sangka anu disababkeun ku dulur kami anu ayeuna teh tatu ku tenggelan tanaga jerona pujangga keramat. Batur anjeun teh saurang wanoja anu tumpak kuda coklat lain? Nya. Oh, eta mah kuring ge apal. Harita batur anjeun teh rerencepan nyumput di satukangeun tangkal. Bari maling denge obrolan kuring jeung Datuk Rajo Arak. Kapanggih pisan harita teh ku Mang Jangga. Tuluy meureunan gelut atawa ditarajang ku Mang Jangga. Kitu kajadianana mah. Salendang kubur apa naon anu rek diucapkeun ku Dewi Murka? Dewi Murka teh teu bisa nyarita sabab eleh jajaten ku sorot panon Sanjaya anu meruhkeun jiwana. Bari ngareret kas ka baturna nyaeta Dewi Murka teu wani neuteup ka Sanjaya salendang kubur pok nyarita deui. Maksud batur abdi mah kieu eta teh batur abdi anu disangki maling denge teh saleresna mah sanes bade ngahaja ngintip atanapi maling denge tapi na anjeunna teh kagembang kunaon? Kagembang ku obrolan kami duaan atawa ku rusiah anu keur diobrolkeun ku kami ngeunaan hiji pusaka? Sanes kitu anjeunna teh kagembang ku Kasep sareng kagagahanna salira. Dina kayaan kitu Torojo aya saurang awewe tengah tuh tapi masih gelis kene, seger kene. Make kabaya kayas di samping lereng, lengan kencananya kelan boboko, sedangkan lengan katuhunanya kelan nyiru anu disuhun dina sirahna. Eleh, ieu anu Kasep anu garelis. Mangga-mangga jarajan heula yeuh lah bobogohan teh ulah ngosong. Teu raos barau abab mah yeuh. Gera diraosan mangga jarajan dipincuk bari sabaraha pincuk nah. Awugna nya amis nya legit tah. Tah ieu kukurau alias urap jagong gurih gera raos-raos kakau bakal bobogohan. Janten hoyong anom deui ibige deuh deuh para pamirsa
Ku norojolna tukang awug urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu. Gandrung Sukma Sanjaya bagian ketujuh cag urang tendeun heula dihandeuleum sieum geus sampeureun tunda dihanjuang siang geus sanalaeun. Patepang dangu deui di bagian anu kadalapan. Hatur nuhun ka sadayana pamiarsa Mancomania anu satia manco satia ngadangukeun satia ngarojong dongeng aki. Hatur nuhun pisan. Mugia sanaos bari jeung basa jandung yang aki tiasa janten panglipur kalbu pangubrah kana mana pangrepeh kana hatenya ubar ngabang balerkeun ka sono kacape sabada urang sadidinten nya kasabata napi damel bari leleson bari reureuh bari ngadangukeun dongeng direncangan kopi bajiwur atanapi banrekna nya. Urang absen heula nu parantos hadir dina komentar bagian anu kagenep. Aya saha wae aya Ki Ador si pejuang rongsok saurna. Piwarang kaciwidei cenah bari diborong si Bibi Awug. Aya Pania 2008 tukang kekecusnya. Kang Abdul Hamid Jailani atur nuhun parantos hadir. Terus aya Kang Antramod di Mekah, Kang Pradika Firdaus Cicadas Bandung nya. Kang Ujang Kosasi di Cibolerang, Kopti Cibolerang Bandung sami. Kang Undaka Panyawangan di Jakarta nya atur nuhun amin ya robbal alamin pinuana anu sae teras Kang Undaka Panyawangan atur nuhun. Aya Kang Yana Suryana alias Kang Yana Sayurnya. Aya Mamah Andri Maulana di Karawang, alhamdulillah satia isi Mamah di Kapungkur. Kang Rahmat Hidayat oge sami. Teteh El Hatman 143 atur nuhun parantos hadir. Aya Nyai Iteung di Bekasi teanya amin atur nuhun pisan. Aya Channel Sobali di Bogornya, Kang Komarde di Sumedang. Teh Wiwin Wiwin di Subang Taiwan, Kang Anjar Wibawa, Teh Irma Rahmawati, Teteh Nuraini Silpina Dewi nya di Denpasar Bali. Teh Nji anu di Pandeglangna, aya Oki Gimadia di Depoknya, Kang Hendi Rustandi di Garut Ciamis. Tata Rusmana hatur nuhun pantos hadir. Kang Jack Tea ti Priuk Pandawa Ponsel oge hadir hatur nuhun. Kang Dadang Sudrajat ti Antapani Bandung hatur nuhun. Kang Reja Ali Rahman, Kang Aep Saipuloh, Kang Coki Matador ti Bekasi nya. Teh Lia Iwulan dari Bawel, Kang Agung saya Kang Dudung Ancol, Mamah Nadia, terus Dani Sujata, nya, Teteh Lela Sukaesi, Kang Jejen Salapudin, Kang Teddy Rahmat, Kang Dang Suparman, terus Kang Didin Darmawan, Kang Ade Sukarnati Bandung, Teteh Resti Multijayanti. Kang Jaya Sumpena di Jakarta Timur, amin. Kang Abah Suba di Tasikmalaya. Dulpa Isi Mandiri di Korea, Teteh Yati Cantik, Teteh. Oh, Kang Yaya Subrata di Tangerang, Kang Asep Suparman, SIPMM di Sukabumi nya. Kang Etobri di Pasuruan. M Musli alias Abah Mus, hatur nuhun. Kang Dadang Rumandi, Dadan Rumandi di Padalarang teanya, hatur nuhun. Teteh Anita Parel di Karawangnya, Kang Omen Cilengsi, Kang Setia Budi, anu ngopi teras bari ngadangukeun dongeng di Tasik. Kang Acep Mulyadi di Cibiuk Pasawahan Bandung, Kang Dedi Bentar oge parantos hadir. Kang Aden Jalu di Paneglang, Prabu Arjuna oge di Banjarnya. Kang Agus Somantri di Garut, Kang Asep Suparman di Bekasi. Hatur nuhun pinuana. Teteh Intan Ramadhani di Garut. Engkes Kesi di Tangerang. Kang Akbar Sageung pemuda tukang TTJ mesin saurna hatur nuhun. Kang Agus Ligalaksana hatur nuhun sami-sami. Kang Teh Linda Imut di Bandung nya. Kang Ade Goler hatur nuhun di Cibarusa Sindang Mulia Indah teanya. Aya Kang Nugraha Bewok di Serang, Teteh Tami Maliha di Ciamis,
Teteh Yulina Belia di Tasikmalaya Kang Agus Setiawan Jati Handap Bandung nya. Tur nuhun. Tras. Aya Kang Adila, Kang Odang Syarif, Kang Aat, Kang Wartono Sanukri Riau, Kang Asep Kurniawan, Teteh Rosita Damaryanti. Oge di Singaparna nya. Sule Singaparna sona. Bah Rahmat. Anu jurig dongeng teh Kang Ali Alun di Bandar Gebang, Kang Muhammad Muklis oge hadir. Kang Nana Sutisna, Teh Yuliani di Dubai nya. IG Sadewa 6260 di Gunung Halu. Sakitu panginten uparanto sadir rekomenan kamari hatur nuhun pisan hadirna. Mugi sadayana tetap dipaparinan kesehatan, kejembaran mana, oge kalancaran rezeki, digampilkeun segala rupina. Oge ka dikobulnya sadaya cita-cita sapanaja. Panginten sakitu nu kapihatur akin amin mundur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hanca.